warahmatullahi wabarakatuh. Abdi sadaya di kelompok 4 bade nampilkeun contoh iklan layanan masyarakat nu judulna bahasa daerah. Sari, kumaha dana? Maksudnya, oh Sari teh kan bisa bahasa Sunda ya. Habisnya kamu belajar bahasa Sunda karena sebagian besar warga Bogor Sunda dan menggunakan bahasa Sunda. Oh, ya udah belajar Tanyakan perasaanku jika kau pun tak bisa beralih dari masa lalu yang menghantuimu, karena sungguh amanatna ini tidak urang sadayana adil. kudu bisa ngagunakeun jeung ngajaga bahasa. Bukan maksud Kamu belajar bahasa Sunda karena sebagian besar warga bersuku Sunda dan ngajaga bahasa daerah dan juga ngagunakeun apa amat. Itu udah video neng. Udah mulai. Kan di cut. Oh iya.